fadunaka as-salaha au fasada au sukhtan au taqriban au ibada. Segera pilih nah yang bahagia tawadiban duan salah nabahya. Bismillahirrahmanirrahim. Fadunaka salaha au fasada au sukhtan au taqriban au ibada. Gera pilih naha hayang bahagia tawadiban duan salamina bahya. Silakan pilih. Jalan menuju surga sudah jelas. Sudah jelas. Sudah jelas terang jalan menuju surga. Jalan menuju neraka juga sudah jelas. Jalan menuju neraka sudah jelas. Tinggal kita pilih. Mau pilih jalur kemana? Pek pilih ku aranjeun. Pek pilih ku urang. Urang keur aya dina jalur mana? Jalur aya jalur menuju surga, ada jalur menuju neraka. Apa jalur menuju surga? Taat kepada Allah, takwa kepada Allah. Takwa kepada Allah itu adalah jalur menuju surganya Allah. Apa jalur ke neraka? Yaitu maksiat kepada Allah. Kemaksiatan itu jalur menuju nerakanya Allah. Pek pilih. Ya, pek pilih. Ngan jalur kasawarga mah saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala wa innal jannata huffat bil makarih. Ala ketahuilah, ingatlah. Ya, kata Nabi ini. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biar kita ingat, biar kita terus berjuang. Ala wa innal jannata huffat bil makarih. Ketahuilah dan sesungguhnya jalan menuju surga, ya, jalan menuju kebahagiaan, keselamatan, keberuntungan yang hakiki, huffat bil makarih, diliputi dengan segala yang tidak sesuai dengan selera hawa nafsu kita. Jalan menuju surga itu tidak sesuai dengan keinginan nafsu kita. Teu akur jeung kahayang. Eta jalan menuju surga. Ya, jalan menuju surga itu yang umumnya tidak sesuai dengan hawa nafsu kita, dengan keinginan nafsu kita. Sebaliknya wa innan nara, dan sesungguhnya neraka huffat bisyahawat, adalah diluputi dengan syahwat, keinginan hawa nafsu. Artinya jalan pisawargaeun mah teu akur jeung kahayang. Beda jeung jalan pinarakaeun. Eta mah akur jeung kahayang. Ya, jalan pinarakaeun mah naon cenah? Akur jeung kahayang. Eta. Tah, lolobana nu akur jeung kahayang mah pinarakaeun. Pina ngaji we, ngaji akur jeung kahayang ngaji. Tah eta pisawargaeun. Ngaji teh teu akur jeung kahayang, pisawar. Salat akur jeung kahayang teu pisawargaeun. Sedekah akur jeung kahayang teu pisawargaeun. Tah eta nu pisawargaeun mah rata-rata teu akur jeung kahayang. Kahartos mata kurang kudu diperjuangkeun, model ngaos, ngaji teu akur jeung kahayang. Eta ngaji kira-kira hayang lillah, hayang sakedap. Sing lillah. Kudu nama gitu. Sabab teu akur jeung ya lumayan lah, sajam lumayan. Masya Allah. Ya asa bener niatna bujeng-bujeng sajam, menit geus jadi ganjaran ageng. Amin. Bujeng-bujeng make sajam ngaji mah. Huduru majlis alimin khairun min alfi rakaatin. Hadir di majlis seorang alim. Kita ini mengkaji kitab seorang ulama. Itu nilainya di hadapan Allah lebih baik daripada ibadah salat sunat 1000 rakaat.
Insyaallah moal ayanya. Ya lain batur urang we di dieu ya. Nu ngaraji. Kungsi salat 1000 rakaat. Ajenganna ge can kungsi. Minangkana. Tah. Hudur, karek hudur. Ari hudur teh daftar hadir. Karek daftar hadir da wungkul sudah menjadi nilai pahala di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Komo lamun bari nyaringna, komo lamun bari ngabandunganana, komo we make komo. Lamun bari ngemutna eta mah beda deui ganjaranna, ningkat deui, dobal deui, lipatan deui ganjaran. Ieu mah daftar hadir. Daftar hadir. Meskipun sebentar. Mungkin hanya 5 menit, hanya 10 menit. Apalagi kalau satu jam, apalagi kalau dua jam. Asal niatnya baik. Yang harus dikontrol oleh kita semua, niat kita ini tujuannya apa? Dalam menghadiri pengajian ini apa tujuan kita? Di dalam menyampaikan ilmu apa tujuan kita? Ini niat yang harus kita kontrol, periksa. Ya, jangan sampai niat-niat kita ini niat dunia. Niat yang tidak bermanfaat di akhirat. Niat yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena pisawargaeun mah teu akur salat berjamaah, akur jeung kahayang salat berjamaah. Teu ka masjid teu akur. Gitu. Ibadah ti peuting, nyaring ti peuting, qiyamul lail, tahajud teu akur jeung kahayang. Pokona mah teu akur jeung kahayang rata-rata pisawargaeun. Maka urang kudu dipaksa nafsu terus dipaksa. Nafsu teh kudu ulah diogo. Mung ibadah teh sumuhun. Mau naik kelas nu kitu mah. Tuh nya turun nilaina di hamu Allah Subhanahu wa taala. Sabab himmatul mu'min, al mu'min himmatuhu fil ibadah. Ya. Tujuan utama orang mukmin itu adalah ibadah. Hayang bener ngalaksanakeun ibadah. Artinya tujuan orang mukmin itu segala sesuatunya, diamnya, geraknya, ucapannya, semua ingin menjadi nilai ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu orang mukmin. Ya, orang mukmin itu segala-galanya, hidupnya ingin jadi catatan ibadah. Hartanya ingin menjadi catatan ibadah. Punya anak supaya jadi catatan ibadah, nikahnya jadi catatan ibadah, semua harus jadi catatan ibadah. Itu sifat orang mukmin. Itu adalah tujuan utamanya orang mukmin. Al mu'min himmatuhul ibadah. Sebaliknya wal munafiku, orang munafik mah sebaliknya, bukan ibadah yang mereka cari. At-ta'am wasyarad kal bahimah. Tujuan orang munafik hidup di dunia ingin enak makan, ingin nyenyak tidur. Eta mah kalakuan munafikin gitu mah. Tujuan hidup orang munafik itu tidak ada tujuan untuk ibadah. Hidupnya ingin senang-senang, ingin poya-poya. Itu tujuan hidup orang-orang munafik. Tidak beda seperti al-bahimah, binatang. Oh, tanyakeun ka domba. Domba hayang salat teu? Domba mikiran salat teu? Tah jelema teh mana teu mikiran salat teu beda jeung domba. Binatang nanti. Kelasnya kelas binatang. Domba mikiran sodakoh teu? Tah jelema teu daek sodakoh teh kos domba kena. Minangkana. Domba mikiran hayang ngaji teu dipikiran, nu penting mah beuteung. Eta domba nu kitu mah. Lain jelema lain. Ukur beuteung we dipikiran teh sieun teu barang tua. Geus kitu hees bisi teu ti berak. Teu aya mikiran hayang ibadah, hayang bener akhlak. Hayang bener kalakuan, hayang kumaula ka Allah, hayang nikmat dina teh aya teu kapikiran. Itu tujuan hidupnya orang-orang munafik. Nah, jadi kita jangan sampai seperti orang-orang munafik. Tujuan hidup mereka tidak beda dengan seperti binatang. Hanya ingin poya-poya di dunia. Ya, tidak ada keinginan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentunya. Jadi jalan pisawargaeun rata-rata teu akur jeung kahayang.